Ai kolot mah nyaah, kurang kumaha nyaah, karasa berenang ku ilaing oge ka nyaah uwa. Salila ieu. Asli bener wa. Heeh ujang mah hadina teh aya uwa. Batur kumaha da heueuh wa. Ai kolot mah ye teu hayang mentana naon, teu hayang diberena naon, nu penting mah ningali ilaing jujur, ningali ilaing sukses, komo bager bager mah. Geus atoh uwa teh. Ya, ieu bakat teuing ku nyaah ti baheula naon kahayang ilaing nu teu dianteur. Tah kitu. Dianteur kahayang ilaing ku uwa ti baheula oge. Atuh ayeuna ilaing bisi hayang naon, hayu dianteur ku uwa mah. Sakapeng ujang sok era wa. Teu kudu era, ai kolot mah. Kolot mah ieu eleh deet ku budak mah. Ayeuna hayang naon ilaing hayu dianteur, hayang mie ayam, hayang baso, hayang naon, hayang rujak, hayang baso tahu, moal burung dianteur, hayang nasi padang, hayang sate hayu dianteur ka hayang maneh. Moal burung teu aya eueuh nu teu dianteur ka hayang maneh mah ku uwa mah. Hatur nuhun pisan wa, hatur nuhun pisan. Ujang teh jadi. Kira, kira, tapi bener ya teh wa. Hayang ujang teh dianteur. Dianteur. Sagala rupa. Sagala rupa dianteur. Hayang naon ge dianteur. Heuh ngan uwa mah nganteur hungkul. Nganteur we ka hayang maneh, hayang naon dianteur. Ai duit mah jeung modal maneh. Burung geus reueus hate ieu, aduh Gusti. Dasar uwa-uwa bedul. Hah.